Minangka tarekah pikeun nyumebarkeun virus COVID-19 ka jero lapas Banjeuy, kiwari kunjungan ancokeunan warga binaan dieureunkeun pikeun saheulaan. Samala pihak lapas G ngarekepan pamariksaan kesehatan keur sakumna petugas lapas. Saban petugas anu asup ka eta lapas kudu make masker sarta kukumbah leungeun make sabun. Sarila mangsa sasalad COVID-19 kunjungan ancokeunan binaan lapas Banjeuy diireunkeun saheulaan. Eta hal teh dilakonan keur nyinglar sumebarna virus COVID-19. Samalah pemeriksaan kesehatan petugas ge leuwih direkepan lantaran dipikaleuwang bakal katepaan ti petugas. Eta petugas anu asup lapas kudu make masker jeung kukumbah leungeun make sabun. Cek kepala lapas Banjeuy Tri Saptono minangka tarekah pikeun nyinglar sumebarna virus COVID-19 sarila mangsa sasalad eta kunjungan warga binaan dieureunkeun saheulaan. Samalah prak-prakan ngecek kesehatan petugas ge leuwih direkepan alatan dipikaleuwang bakal nepakeun ka pangeusi lapas. Alhamdulillah selama ini terkait dengan pandemi COVID-19 kita terapkan betul SOP COVID dan informasi perkembangan terakhir ya masih belum ada, alhamdulillah. Memang ada kemarin satu petugas, tapi itu cuti nikah dan itu sudah diisolasi. Dan kemarin juga kita sudah koordinasi dengan Dinas Kesehatan Provinsi dan sudah dilakukan swab, dilakukan tes swab kepada semua petugas. Petugas satekah pola ngageuing warga binaan sangkan salawasna make masker, ngajaga jarak, jeung kukumbah leungeun make sabun. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.